diturunkeun ti alam Jabarut ke alam malakut. alam malakut Alam malaikat. eta teh diganti pakaianana Nur kene ngan geus dibentukeun. malaikat ngabentuk. Urang yang ngabentuk di alam malakut teh geus ngabentuk. Ari di alam arwah mah Cahaya turun ke alam Jabarut cahaya ngan geus muharrab. Turun ke alam malakut cahaya ngan geus ngabentuk. Turun ku ari urang ke alam malak mulki. Uri alam mulki ngaranna ieu. Urang di alam mulki make pakaian-pakaianna anasir. Ieu awak urang. Jadi urang teh geus 3 kali make pakaian. Baheula di alam arwah pakaian nuroniyah. Turun cahaya kene kan cahaya muharrab. Turun ke alam malakut cahaya ngan cahayana geus cahaya ngabentuk syakal. Nah kuari ke alam mulki dunia ngabentuk jadi urang. Lantaran pakaian ye. Ieu teh angke dicoplokeun deui ku Gusti Allah. Roh dicabut deui, pakaianana dikubur. Dibalikeun deui ke alam malakut, alam langit. Lamun urang bener sesuai jeung aturanana ditarima urang di alam malakut sebab urang ge alamna pernah cicing di alam malakut. Ketika urang teh geus ditarima di alam malakut, engkena ke alam Jabarut. Lamun memang urang bagus di alam Jabarut teh ditarima ge emang urang urut urang ditu ieu urang ge. Nah, langsunglah ke alam lahut. Atuh urang ditarima memang aslina urang di ditu. Nah, jadi kuari teh loba jelema anu teu ditarima ku urang lemburna. Lantaran nyeun kasalahan-kasalahan diusir ku urang lemburna. Nah, ieu ge sarua ieu. Haji Pendek, naik ka langit. Cek urang langit teh. Kok lain jadi kieu ye? Jadi kieu ye jadi bajingan. Jadi malaikat ge teu narima. Tarima awas, cak seluruh malaikat awas dilawang. Awas, ulah kena asop. Pakaianana lain deui. Bajingan ieu ya. Gas. Tendang. Set. Ditendang ke bumi. Jalilah ririwa. Jadi ririwa. Nah, itu ya Allah ngadamel arwah supaya nyaho di alam laut diturunkan ke alam Jabarut ganti pakaian, di alam Jabarut turun ke alam malakut ganti pakaian, kuari urang diturunkan ke alam mulki pakaianana ieu rek dicaritakeun. Masya Allah kari betapa luar biasana Tuhan Syekh Abdul Qadir. Tuhan Syekh Abdul Qadir teh dibere muka syafah ku Gusti Allah. Lah, ayo urang makan muka syafah. Muka syafah. Muka syafah mah kabehan. Komo Habib mah beuki jasanya nama. Ieu buka kacir segala rupa kejadian. Ya Allah. Lama khalaqallahu ruhal quds fi asani taqwim fi alamil lahut. Barang Allah enggak ada amal ruhal qudsi. Nu endek dibentukeun, maksudnya tapi asani takwim teh. Nu endek dibentukeun jadi asani takwim yakni dina bentuk makhluk manusia. Bak baheula di alam laut faroda ayyaruda ilal asfal. Ku Allah dikarepkeun dek dibalikeun ka alam nu panghandapna. Kunaon emang? Nu mantak Allah ngebalikeun ka alam nu panghandapna yakni ka dunya asfal. Padahal kan urang mulia Allah dek nendenan ka eta ruh teh hiji ziyadatil insiyah. Roh-roh mana nuku Allah ditambahan sifat kemanusiaanana. Masya Allah. Kena kanyahoan ku Gusti Allah. Nomor kedua ditambahan kurbah fi maqadis sidqin inda malikim muqtadir. Iyalah wahia maqamul auliya wal anbiya. Kena kanyahoan mana nabi mana wali
di alam arwah geus dipetakeun ku Gusti Allah ieu teh piwalieun ieu teh pisolihineun ieu teh pinabieun ieu teh pinabieun nya rasul ieu pibajinganeun geus dipetak-petak urang merontah yang jadi wali ai dasar bajingan merontah yang jadi bajingan ai wali mah wali bae tuh mata ieu urang diuk di dieu teh ieu teh geus aya di alam arwahna urang teh bakal meta enggak hiji warauh wauh kuari teh wauh di alam arwah mun baheula urang teu pernah kapanggih di alam arwah jeung Habib Rozak atuh bari ge moal urang lantaran di alam arwahna kapanggih jeung Haji Pendi di alam arwah bari A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim al-hawdh Hadithul bab dallat ala ma yati utai pirang-pirang hadis bab kunudukeun ya hadithul bab ingat sebarang kang bakal tekaya hiji utawi kang awal jawaz ikhtisaril hadis kuna ngaringkes hadis bizikril maqsudil munasibil bab kalawan nutur maksud kang munasabahan kadue bab tabarru'ul marati bimali hanggeus can nah entos ayeuna naon oh angel katamat sadaqatus sirri wa targhib biha lan sadaqah rahasia atau samad lan ngadedemen fiha ing dalam sadaqatus sir sadaqah ulah kanyahoan ku batur boro-boro ku batur leungeun katuhu mere kenca ulah nyahoan ieu mah sedekah 1000 2000 ge diberitakeun kabeh nyahoan batur pajarna mah Allah teh nyahoan meureun mere contoh mah zakat ngazakat henteu bejana Haji Pendi ngazakat eueuh ja teu pernah kadenge ku urang mun kitu mah wa fadluha ala sadaqatil alaniyah lan unggule sedekah lan ngungguli sadaqatus sir ala sadaqatil alaniyah ingat sedekah kang bangsa ngedeng ikamalil ikhlasi biha kana sampurnane ikhlas biha ing dalam sadaqatus sir bagus mah aya nu buta di masjid awa di sisi jalan aduh terus penting deui jam 12 aju poek lampu nah urang sedekah geus nu nyawa teh geus nya penting nya poek lampu nya nu buta nu diberena tuh haju ngamoal ayakeun beja tilok parah jasa sadaqah lianaha zilu atawa as-sadaqata ing sadaqah man tadi fadluha ala sadaqatil alaniyah likamalil ikhlasi fiha karena sampurnanya sedekah piha ing dalam sedekah ay sedekah maksudna aya alif laman sedekatus sir di annaha kana satuhuna sedekatus sir tuzilu iku ngaubiya sedekatus sir sahibaha ing kang anduena sedekah yaumul qiyamah ing dalam dina kiamat jaga di poe kiamat saat panon poe ngan sadepa panas ereng-erengan tapi nusuk sedekah sir bakal dipayungan urang sedekah sir seakan-akan urang keur nyieun payung makin loba urang sedekah sir makin gede payung engke urang boga payung
teka panas. Aya nu milu mengaji penin tidak ada. Tidak boleh ikut-ikut di akhirat, tidak boleh ngebonceng. Tidak boleh di akhirat. Paling ge rasakeun ku sia panasna beres. Geus urang gede jang urang bae sorangan. Paling jeung nu ngora. Atuh ali bil magari. Lan gawe papaes kalawan pirang-pirang kemuliaan. Liana man fa'ala syai'an juzya bimithlihi yaumal qiyamah. Kena satuhune wong kang migawe man ing suwiji maka bakal dibales man bimithlihi kalawan umpamana syai' yaumal qiyamah ing dalam dina kiamat. Al infaq wa fi sabilillah lan nganapakakeun ing dalem ara-ara ngagungkeun agama Allah. Perang di medan laga. Nabiayaan kurang perang teu tapi nabiayaan. Cik Imam Malik termasuk jihad fisabilillah adalah para pejuang agama Allah. Anu ngaluhurkeun agama Allah kiai-kiai termasuk mujahid fisabilillah. Nurutkeun cik mazhab Maliki sah diberi zakat diasupkeun ka sabilillah. Shadaqatu 'alal aqaribi lan shadaqah ingat sapirang-pirang karabat. Usilatul arham lan nepungakeun ing pirang-pirang sana. At-ta'affufu 'anil mas'alati wa tanazzuhu 'anha dan narima karaksa saking punta-penta saking jajaluk lan nyuciakeun saking masalah. Jore-jorena jelema jajaluk komo lamun nu ngora Allah mika bendu ka jelema nu sok jajaluk lantaran Allah mere kang ora anjeun tanaga. Al-iktisab wal istighna'u bihi 'anil nas lan usaha wal istighna'an ngalek cukup bihi kalawan iktisab 'anil nas saking manusia usaha urang geus sugih ku usaha tina unta-enta ka manusia. Jelema ngojek menang 10-20 dibandingkeun jeung kiai nu nyokonnya make proposal muliaan nu ngojek. Daripada ngan proposal kan menta tuh bos. Ulah unta-enta segala. Macam kiai lamun dibere bae ku pamarentah sarua neraka. Sebab pemerintah mah duitna ialah pajak mah haram seluruh ulama ijma. Dak kiai-kiai nu sok ngadahar duit pemerintah kadeuleu sinarna bangun kadeuleu sinarna kadeuleu ke urang loyog-loyogna jadi berat dibawa ibadah. Hudang tipeting teh aneh capek duit bensinna teu mawaan sakalina daek ngaji nunduta jeung ngajumbu ngahiji jeung jelema teh sebab duitna bensinna leuwih ngeunaheun di tukang guduk cek geuneuh daripada di jero majelis. Pan hari jelema anu bersih mah pal-palan asup ka majelis pal-palan pokona mah teu kumaha di jero majelis. Orenganan bisi aya nu neangan salamet cek. Kamalul iman dan sampurnana iman wa hubbullah lan demen ing Allah bil tizamil masajid ing dalam netepi pirang-pirang masjid. Tilu al-muqahri nafsi an hawa tekan kaping 3 yiku agung nahan nafsu maksa nafsu saking hawa nafsu. Jadi urang teh kudu nahan nafsu hayang ngarokok ulah nahan nafsu tahan terus kahayang ditahan sekali dahar kodok
utawi kang kaping papat al-kinayatu an dzikri syai'il qabih iku kinaya saking nutur sesuatu atau perkara kang ala wal i'rad an tasmiyatihi lan mengo saking ngarani syai' bilabzi kalawan lafaz syai' al-haqiqi kang bangsa hakiki fadilatul buka min khasyatillah utai kang kaping 5 iku unggule nangis saking wedi Allah ngapeting urang cerik sorang bakating kusieun ka Gusti Allah besi aya polisi mah urang lulumpatan sieun kitu kene urang naik motor teu make helm ka polisi sieun tapi urang ka Allah nu selalu neulekeun urang teu pernah sieun urang ka Allah ieu lah kubodona urang kulaibna urang deres bodoh jeung laik mah buang ka warah buang ka warah geus di kiai-kiai ku batu di ustad-ustad di tokoh-tokoh tapi tidak ciri cirikan keneh rugi dagang rugi ciri lebaran teu boga duit ciri urang ka kos kitu tapi ieu urang gagalakna Allah bagalak Allah mun urang salah dibeuleuh bae teu ciri. Nah iyalah orang datang ke mana coba pemikiran orang tentang menyelamatkan diri orang. Genep fadl yadil munfiqah utai kang kaping 6 iku unggul tangan kang maparina. Utai kang kaping 7 iku afdhalus shadaqah ma baqi sahibah. Utawi leuwih utama sedekah iku barang kang maksiat ma sahibah ingkang ada sedekah pada ikhrajiha. Dalam sausana metuakan sedekah mustagnian anas alaika bisuki saking manusia tawi kang kaping 8 da musual takassuran iku dicacade anjalu kena arah-arah numpuk harta utai kang kaping 9 iku hadul fakir nang fakir ala ta'affuf ingat tase narima samal istiqda' linnas kang bisuki saking manusia usi tawakkul lan becike tetegenan ala Allah ingat dasar Allah azza wa jalla al-ghani 'ala sadaqah sugih saking atas sedekah lianaha minhu ghairu mutatallin ilaih nasatu sadaqah minhu saking ghani iku orang kang dogok ilaiha maring sedekah 10 wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu tsani fi bayani raddil insani ila asfalis safilin. Tapi pasal kang kaping 2 iku tetep ing dalem mertelakeun den balikeunane manusia maring kang leuwih asor-asore kang asor kabeh. Lama khalaqallahu ruhal qudsi samang-sama sang adama sapa Allah ing ruhal qudsi biasane takuim ing dalam kang leuwih becik-becike adegan ya alamil lahut ing dalam alam lahut arada maka ngarepakeun ya Allah ayarda yen tangga balikeun ya Allah ilal asfali maring kang leuwih asor ziyadatil insya wal qurbah nawu sifat kemanusiaan lan park imakadil sidikin inda malikim mauqatadir ing dalem makom maqadil sidikin inda malikim mauqatadir wa hiya lan utaya qurbah maqamul auliya iku makom pirang-pirang wali wal anbiya lan pirang-pirang nabi baraddahu awalan ila alamil jabarut ngabalikan ya Allahu ing ruhal qudsi maring alamil jabar wa ma'hu lan iku tetep sumertane ruh badu tauhid utawi bibi tauhid pauda bihi makan itibakan ya Allah bihi ing dalam ruh min nuriyati zalikal alam saking sifat cahaya mangkono alam wal basaminu kiswatan lan nganggoan ya Allah minu saking ruhul kursi ing anggoan wa kadza ila alamil mulki alaika ya ikila iki albas
maring alamil mulki wa khalaqa maka ngadamel ya Allah lahu kadua ruhul kursi kiswatan unsuriyah inganggoan kang bangsa unsur yalla ya tariqa bihi alamul mulki dedepun yanta orang narima kaobong kalawan ruhil kursi apa alamul mulk yakni nejaya yang masani bazal jasad al kasib ingikila iki jasad kang kandal ayu sama maka dengaran ya ruhul kursi itibaril kiswatil jabarutiyah fayusamma pasal kedua Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Qaddasallahu sirrahul aziz dek ngajelaskeun tentang dibalikeunana manusia ka tempat nu panghandap-handapna di nu haradap lamun Kangjeng Nabi Adam geus aya di surga Ibu Hawa di surga diturunkeun ka dunia cacak-cacak baheula Kangjeng Nabi Adam jeung Ibu Hawa teu turun mah ka dunia urang geus jadi penghuni surga geus geunaheun urang di surga tetapi kulantaran ibunda Hawa pernah menggoda kepada sang suami untuk supaya melakukan apa yang dilarang, bahkan suami tercinta dipaksa dengan rayuan-rayuan maut. Dengan penuh rasa iba sang suami memakan yang dilarang. Terjadilah penurunan sang bapak dan sang mbok turun ke dunia. Dari berawal terjadinya seorang istri merayu suami dalam rangka kesalahan, sampai detik inilah bahwa wanita selalu menggoda untuk menjalankan kesalahan-kesalahan. Urang dek nyandung bagi hesek. Gak goda bae awewe sebab baheula ge kos kitu. Jadi geus aya ti baheulana awewe. Urang lamun hayang jadi jelema gede ulah waka perang di medan laga, awewe bae perangan. Salamet urang perang jeung pamajikan jadi wali. Ji, emang teh hese kitu perang jeung pamajikan. Je, perang sana. Pamajikan urang dulurna boga hajat, ajunyana deuk kaditu urang digegejek kunyana titah kaditu. Kemudian orang moal gela orang mendek ngaji bayi di majelis salim aya kiai anu atuh babagi nyana-nyana kaditu urang mah ka majelis salim eta manyuna moal cukup 3 bulan manyun tutut mah eleh tutut tuh jana hayang dipangmelikeun baju kemudian duit daya diurang coba-coba urang ngasehatan kanyana neng ja baju mah geus loba lah atuh pake nu aya bae heulanan ja itu ge can kapake heueuh mah heueuh coba-coba perang sia juga majikan ayo je urang-urang dipeting aju orang kacai, aju orang pindah kamar, gara-gara ke orang sholat 2 rakaat Allahu Akbar, geus aya nu muka lawang.
tahajud ya. Oh perang saja majikan, ayo coba ngelawan majikan. Ye. Numatak dina fikih kawin kudu kanu sakufu. Abeh memahami. Lamun santri kawin ka santri dia pahamnya. Oh santri ngaranna ge salaki keur maca Quran tengah peuting. Oh salaki keur tahajud, oh salaki keur duha. Isukna kitu kae oh salaki keur engke ge nya ngomong. Hakan takulhu. Ji sakit ge sakupu komo teh sakupu. Komo teh kandas biar. Tah ieu keur carita Kangjeng Nabi Adam, tapi lamun teu kitu perjuangan. Perjuangan, urang boga pamajikan deuk kumaha ge seuri bae keong bae. Eueuh ka urang nyemangatkeun naon, Malik bosen deui. Malik bosen deui. Gairah hirup teh gairah. Urang ngaringkuk bae sugan Noel teh. Urang teu beka masjid sugan nanya teu deuk kumaha ge cicing bae. Tungtungna kan urang aing nyangan deui lah. Kunaon emang anu bisa menyemangatkan batin. Sakawe aing serba salah teh. Aing ngomong bae pajar. Aing cicing bae pajar. Oh ujung-ujung nama eleh engke ku cinta urang. Jadi cinta teh bakal ngelehkeun sagala rupa nu aya di nyana sanajan jore kadana geulis. Jadi tingkahnya na jore teh ku cinta mah beha. Mandak fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba wa min ayatihi an khalaqakum min anfusikum litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Timbul tina cinta jeung rahmat salah sagede kumaha salahna tetep urang deudeuh bae sakinah tenang. Neng, ieu duit ka eueuh di kantor cokot. Waduh, sabaraha cokot lah ngan 2 juta gitu. Urang henek mah henek tapi kan waduh sakali dibere senyum tah. 2 juta teh leutik perasaan. Isukna mah lain cokot kabeh neng. Mantak eta jawara dibawaan ka Karawang kumaha eta. Itu kasalahan-kasalahan teh ya dibayar ku senyum. Nah, Kangjeng Nabi Adam turun ke alam dunia. Ieu mah deuk nyaritakeun asal usul urang. Urang diciptakeun ku Gusti Allah di alam arwah. Di alam arwah teh geus disetok roh-roh. Eta teh satungtung aya keneh nu encan kaluar mah can dikaluarkeun di alam arwah atuh bolo ka kiamat. Ke geus bea kabeh kana kiamat. Bab eueuh deui manusia nu bakal dikaluarkeun. Teh dicaritakeun taun sabaraha ngan Kangjeng nyaritakeun tanda deukeut ka kiamat. Hiji loba syaribul khamr. Muskir. 2 waladuz zina. 3 akilur riba. Iya bangsa kos itu nomor 4 di mana-mana jelema kampung imahna ditingkat di mana-mana indung jadi pangladen anak tanda-tanda deket ka kiamat bisa cerita ke Kangjeng di mana pamimpin nu lain layak jadi pamimpin nu bodoh jadi presiden nu bodoh jadi bupati tinyaho kakaler kakidul geus hancur kiamat tereh kejujuran jeung keadilan eueuh dicaritakeun tanda-tanda bae Al-Qur'an cuma sekedar bahasa jeung nama dipake mah ujung-ujungna tek Al-Qur'an ge eueuh nu mantak dieuwekeun ku Allah geus eueuh maca Qur'an ieu ulah kaget lamun Kangjeng Nabi nyaritakeun ke di akhir tek Al-Qur'anul Karim teh urang muka Qur'an teh emang geus teu dibaraca ieu. Ulah kaget.
geus teu dibaraca Quran teh dipake lalagaan dieuweukeun deui emang kaget henteu kuari urang lantaran urang sok maca Quran ketika ngadenge ucapan Kangjeng Nabi engke mah huruf-huruf Al-Quran tek Al-Quran eueuh kaget urang sok maca di akhir zaman engke tek Al-Quran eueuh teu kaget sababna geus teu dibaca ketika muka Al-Quran eueuh geus bae emang tilok maca Quran ieu tuh pos kitu keur ieu urang aya nu zina kaget kuari nu zina biasa keur ieu mah aya nu zina teh kaget urang boro-boro aya nu zidah urang Cilongok ka Jakarta lantaran can aya pabrik aya ge di Jakarta kemudian nyana balik ka dieu bareng jeung babaturan nu awewe ngan ngarendeng doang leumpang ear sanagara kakarak leumpang ngarendeng doang ear sanagara atuh kuari mah leumpang mah wis biasa ge kumaha iya wen main colek-colekan ora opo-opo wede wis main singkap-singkaban ge iya wis ora problem iku engkonon nu mabok baheula mah urang ih nu mabok gila kuari sambala aya masyaallah nah engke mah eueuh Al-Qur'an biasa ja geus teu maraca ieu nah ieu mah nyaritakeun betapa mulyana manusia di alam arwah naon eta mantak mulia mukalama jeung Allah langsung mukalama jeung Allah di mana kanyahoan mukalaman pan Allah nanya alastu birabbikum berarti urang katanya kabeh qalu urang di jerona bala syahid berarti kan orang mulia kabeh nah roh begitu Allah ngadamel ruhal kursi anu aya fi ahsanit taqwim dina bentuk makhluk manusia ahsanit taqwim wattini wazzaituni wa turi sinin wa hadzal laqad khalaqnal insana fi ahsanit taqwim bentuk manusia paling bagus bentuk makhluk-makhluk bandingkeun manusia jeung kuda bandingkeun manusia jeung kebo bandingkeun manusia jeung monyet samajan beungeut aya nu akur tapi dedeg pagadeg doang teh komo jeung uwa-uwa tuh maksud bagusnya kumaha kiai bagusna teh manusia mah deuk di jubahan pantes deuk di sampingan pantes lepis pantes jas pantes balikeun ku urang balik make kaos doang pantes sempak doang satu waktu mah urang ge hayang sabelegeun sewaktu-waktu mah pamajikan urang geus ulah make nanaon ya unu neuleuh ieu nyana diuk da hareup urang kudu edan neuleukeun nyana we nanaonan coba ieu sia lagi isineun ya diuk sia dinya urang dideuleuh tukangna hareupna cek pamajikan ulah dideuleukeun udah dipake lain deuleueun cenah pakeun ieu kan alam teh aya alam lahut aya alam jabarut aya alam mulki urang mah kan eta teh agan dibaca dong di bulan Ramadan tas tarawih subhana malikil kudus subhana malikil mawjud subhana dzil mulki wal malakut subhana dzil izzati wal azamati wal qudrati wal haibati wal sultani wal jalali wal jamali wal kamali wal kibriyai wal jabarut subhana dzil hayyul qayyum alladzi la yanamu wa la yamut cuma kadang-kadang mut-mutna doang tah ieu kan alam jabarut malakut nah ieu alam dijelas-jelaskeun eta teh aya alam lahut aya alam jabarut aya alam malakut alam urang lamun ngaji thariqah urang bakal dibere penjelasan tentang alam kulantaran ieu mangan sakadar metode penjelasan batin lain ngadidik tentang cara-cara membersihkan lain maka ieu mangan sakadar nyaritakeun ti alam lahut ka alam jabarut ka alam malakut dan sakur sakit alam jabarut alam lahut alam anu urang makhluk anu jauh di alam arwah anu jauh teh maka alam lahut ngaran engke aya caritaan-caritaan dina thariqah ngan geus teu kudu kitu beta
Allah menciptakan arwah eta waktu urang teu nyaho kabeh ngaranna alam langit. Jadi eta mah berpakaianna pakaian nuroniyah. Jadi cahaya Allah. Jadi di alam lahut pakaianna pakaian nuroniyah. Make pakaian disebutna nuroniyati zalikal alam. Cahaya Allah di eta alam. Jadi urang roh make pakaian cahaya Allah. Masya Allah. Nu mantak Allah ketika niupkeun ka jasad urang wa nafakhtu fihi min ruhi. Nah. Jadi sapakaian ketika Allah dek nurunkeun ieu arwah ka alam jabarut ganti pakaian. Di dinya teh di pakaian. Roh teh di alam jabarut di pakaian nur kene cuman eta nur teh geus nur muharram geus ngabentuk nu mantak ditendeudan badrut tauhid qalbuna geus aya tauhid kuat moal di pakaian pakaianana beda kuari dek diturunkeun ti alam jabarut ke alam malakut alam malaikat eta teh diganti pakaianana nur kene ngan geus dibentukeun malaikat ngabentuk urang ngabentuk di alam malakut teh geus ngabentuk ari di alam arwah mah cahaya turun ke alam jabarut cahaya ngan geus muharrab turun ke alam malakut cahaya ngan geus ngabentuk turun ku ari urang ke alam malak mulki uri alam mulki ngaranna urang di alam mulki make pakaianna anasir ieu awak urang jadi urang teh geus 3 kali make pakaian baheula di alam arwah pakaian nuroniyah turun cahaya kene kan cahaya muharrab turun ke alam malakut cahaya ngan cahayana geus cahaya ngabentuk syakal. Nah kuari ke alam mulki dunia nggak bentuk jadi urang lantaran pakaian iya teh angka dicoplokeun deui ku Gusti Allah roh dicabut deui pakaianana dikubur dibalikeun deui ke alam malakut alam langit lamun urang bener sesuai jeung aturanana ditarima urang di alam malakut sebab urang ge alamna pernah cicing di alam malakut. Ketika urang teh geus ditarima di alam malakut engkena ke alam jabarut lamun memang urang bagus di alam jabarut diterima dia emang urang ditu ieu urang ge nah langsunglah ke alam lahut atuh urang ditarima memang aslina urang di ditu nah jadi kuari teh loba jelema anu teu ditarima ku urang lemburna lantaran nyeun kasalahan diusir ku urang lemburna. Nah ieu ge sarua ieu. Aji pendek naik ka langit ge cek urang langit teh. Kok lain jadi kieu ieu. Jadi kieu ieu jadi bajingan. Jadi malaikat ge teu narima. Tarima awas, cak seluruh malaikat awas dilawang. Awas, ulah kena asop. Pakaianana lain deui. Bajingan ieu ya. Gas. Tendang, set. Ditendang ke bumi. Jalilah ririwa. Jadi ririwa. Nah, itu ya Allah ngadamel arwah supaya nyaho di alam laut diturunkan ke alam jabarut ganti pakaian di alam jabarut turun ke alam malakut ganti pakaian kuari urang diturunkan ke alam mulki pakaianana iya rek dicaritakeun Masya Allah karim betapa luar biasana Tuhan Syekh Abdul Qadir Tuhan Syekh Abdul Qadir teh dibere muka syafah ku Gusti Allah lah ayo urang makan muka syafah muka syafah muka syafah mah kabehan kok mah Habib mah beuki jasanya nama iya buka kacir segala rupa kejadian ya Allah lama khalaqallahu ruhal quds
biasanya takwim fi alamil lahut barang Allah nggak ada amal ruhal kursi ndek dibentukeun maksudnya tapi biasanya takwim teh nu ndek dibentukeun jadi asani takwim yakni dina bentuk makhluk manusia bak baheula di alam laut faroda ayaruda ilal asfal ku Allah dikarepkeun dek dibalikeun ka alam nu panghandapna kunaon emang nu mantak Allah ngebalikeun ka alam nu panghandapna yakni ka dunya asfal padahal kan urang mulia Allah dek nendenan ka eta ruh teh hiji ziyadatil insiyah roh-roh mana nuku Allah ditambahan sifat kemanusiaan anak Masya Allah kena kanyahoan ku Gusti Allah nomor kedua ditambahan kurbah fi maqadis sidqin inda malikim muqtadir ialah wahia maqamul aulia wal anbiya kena kanyahoan mana nabi mana wali di alam arwah geus dipetakeun ku Gusti Allah ieu teh pi walieun ieu teh pi solihinin ieu teh pi nabieun ieu teh pi nabieun nya rasul ieu pi bajinganeun geus dipetak-petak urang merontah yang jadi wali ai dasar bajingan merontah yang jadi bajingan ai wali mah wali bae tuh matak ieu urang diuk di dieu teh ieu teh geus aya di alam arwahna urang teh bakal meta enggak hiji warauh wauh kuari teh wauh nu di alam arwah mun baheula urang teu pernah kapanggih di alam arwah jeung Habib Rozak atuh kali ge moal urang lantaran di alam arwahna kapanggih jeung Haji Pendi di alam arwah bari urang greget di alam arwah sakan itu tapi tetep bae hiji itu bohong asli turun ka dunya nah ieu teh urang nu warauh kuari teh nu wauh baheula di alam arwah kapanggih urang kajenteng wauh jeung Raja Salman kasugihanana pohar jasa di dunia kuari geus terkenal jasa Raja Salman pohar jasa lantaran boga kapalna ge boga kapalna WC na emas WC na bae emas paranti muka lawangna emas da kumaha teh sugina tuh mun Haji Pendi ka ditu atuh bari ngising bari nyokelan eta atuh aya bahan di bawah teh paranti ngising masa mawa kloset cenah nah baheula mah kan urang nu terkenal sugihna teh tah kitu Raja Brunei Darussalam Raja Bolkiah Raja Bolkiah boga kapal sorangan kapal nage aya paranti tamu di canun amu meureun di kapal aya ruang-ruang dan lain sebagainya Bolkiah ku hari Raja Salman geus boga kapal sorangan dan sedemikian rupa dasar baheula teu pernah kapanggih urang jeung Raja Salman waktu di alam arwah sanajan nya ka Indonesia atuh teu bisa kapanggih sanajan Haji Pendi maksa ke ditembak wah ini teroris nih atuh bajar teroris sanajan ngajana di silaturahmi cenah yang kabarokat tidak bisa tembak sebab di alam arwah teu pernah kapanggih nu pernah kapanggih di alam arwah triliunan manusia baheula roh atuh kuari kapanggih urang kuari bisa kapanggih teh urut baheula Masya Allah nah kuari urang kieu ini saya tulisanna di alam arwah urang bakal ngahiji jeung para santri bakal ngahiji jeung para kiai mun dianggap kiai misalnya Ki Podoli dianggap kiai urang ngahiji jeung kiai model kos gitulah saya tulisan ada ya Allah ya Rabb nah ieu teh kieu deh Allah dek nurunkeun roh ka alam asfalis safilin supaya kanyahoan ieu ziyadatil insiyah
tambah sifat kemanusiaan. Di samping eta supaya kanyawan mana nu jadi bajingan-bajingan, mana nu jadi perusak-perusak. Begitu beraka alam dunia kanyawan si anu soleh, si anu wali, si anu adil, si anu teu adil, si anu perusak, si anu kanyawan. Jadi kanyawan tuh. Nah ila li ziyadatil insya, masyaallah. Maha besar Allah, maha kawasa Allah. Di samping eta wal qurba fi maqadis sidqin nya malik mutadir. Teu kudu dimaknan teh mah, hartina eta teh makom maqadis sidqin teh ya. Eta teh makom maqadis sidqin, hartina enggon dodok kebenaran in dalam sanding malik muqtadir Allah. Jadi bertetangga jeung Allah. Kan haji pendi mah tatanggana boro-boro jeung Allah atuh jeung camat ge tilo. Nya mah tatangga teh apa jeung aya kapanggih jeung Habib Rozakon kana mah. Aduh ya Allah ya Rabb. Nah, iyalah supaya kayahoan sebab eta kurbah teh ya maqamul auliya wal anbiya. Urang nyaho dengan cerita Nabi Adam, cerita Nabi Idris, cerita Nabi Nuh, cerita Nabi Hud, cerita Nabi Ibrahim, cerita Nabi Musa, cerita Nabi Isa, cerita Nabi urang. Di samping eta urang iman. Nah, kan kanyahoan dah mun urang henteu diturunkeun ka dunia, moal kanyahoan. Mun urang teh diturunkeun ka alam dunia, moal kanyahoan Tuan Syekh Abdul Qadir wali, Abu Hasan Asyadzili wali, Imam Asy'ari wali, kemudian atuh wali sanga dan lain-lain sebagainya. Moalnya urang sebab kabeh aya di ditu. Dengan diturunkan zat nyaho urang, oh si anu mah wali, si anu mah sholihin, si anu mah nabi, anu mah rasul. Nyaho tah. Tah, iyalah Allah ngarepkeun ngabalikeun ka alam asfalis safilin li ziyadatil insya wal qurbah bima qad sidqin da maliki muqtadir yakni maqam auliya wal anbiya. Maka faraddahu awalan Allah nurunkeun yakni ngabalikeun pertama henteu langsung ti alam lahut ka alam dunia teh sababaraha naikna teh turun heula ka alam jabarut awalan ila alamil jabarut. Didinya wa ma'ahu badrut tauhid. Jadi alam eta nur cuman geus muharram. Didinya mulai ditendenan tauhid. Set ditenden di qalbu. Tek coba cek Allah bisaeun henteu ngana balik deui ka lembur asli. Salamet henteu nyana dibawa ka lembur nu asli balik deui ka lembur aslina. Akhirnya fa'uda'a fihi fa'uda'a Allah nitipkeun karena badrut tauhid min nuroniyati zalikal alam tina sifat cahaya eta alam. Maka wa albasa minhu kiswatan dipakaian kiswah pakaian alam jabarut. Urang kan gua hari pakaian SD kos gitu, pakaian SMP kos gitu, pakaian polisi kos gitu, pakaian TNI kos gitu, sapakaian pakaian calo kos gitu. Maksudnya sapakaian PNS kos gitu, bupati kos gitu, gubernur kos gitu, kiai kos gitu. Dan sapakaian. Jadi urang ge ku hari teh gagawan pakaian dia. Haju aya istilah-istilah deui. Arab kos gitu pakaianna, Persia kos gitu, India kos gitu. Jubah. Namun jubah Arab kos gitu, tapi jubah India mah kaluhur teu kahandap teu sedeng kos gitu. Nya eta India. Kemudian lamun Suriah, kos awewe nya nama dibelah di sisina, eta Suriah atawa kitu Maroko. Ngan ai Suriah mah dibelah di sisi cuman eueuh kaluhuran, ai Maroko mah dibelah di sisi ngan aya ka dieu cubluk. Atuh kan beda-beda sa istilah, sapakaian. Indonesia mah tuh pakaianana lamun ka batik Solo, batik Solo, Jogja, batik Jogja. Tuh. Tadi kan tuh sabatik ga Indonesia, Jakarta. Atuh pakaianana kos kitu ala Jakarta. Nya nama disebutna pakaian Jakarta mah kitu, pakaian Jawara. Sebab hideung-hideung samping bae dikadieukeun. Eta pakaian Jakarta.
Banten. Nah, ya iket mah. Kos kitu kene ngan make iket Banten. Tuh. Eta kan sabudaya. Sabudaya aya pakaian-pakaianana salembur-salemburna aya pakaian anak. Masya Allah. Urang ke Bandung. Ya bae kebaya Bandung. Ya Allah ya Rabb. Nah, urang ka Tangerang ke Jakarta, Tangerang Rongres. Urang do dekat itu ke Baduy. Ya kos gitu lah Baduy. Kos abi bro sakit Baduy. Coba tak kurang kitu ku ketua NU teu meunang make jubah cuma ala Arab itu terlalu salah henteu. Namun urang keur nyaritakeun budaya. Ketua NU menganjurkan tidak usah pakai itu ala Arab saking bencina meureunanan jeung aya unsur politis. Padahal mah kan Kangjeng Nabi nita tentang urusanana. Kemudian dilarang berjenggot. Nah, padahal mah Kangjeng Nabi kan nita janggot mah. Aturan mah disaring-saring, sanajan benci ke golongan sesuatu golongan, tapi ieu kan di jerona aya perintah Kangjeng Nabi. Ulah atuh anu bertentangan jeung perintah Kangjeng Nabi mah. Nah, didinya lah urang teu satujuna. Aja deui nyana-nyana urang-urang. Tetep bae urang make gamis-gamis bae. Titah ku Kangjeng Nabi. Titik beres. Urusan jenggot sanajan 5 jenggotan bae geus. Cenah mah tambah lain jenggot tambah akar huntu. No problem. Geus kaca dudutan Kangjeng Nabi bae urang mah. Eta ciri kelaki-lakian masalah geus. Nah, ayo pokona mah asal aya parentah sanajan saeutik dipake. Dipake geus bae. Ieu jang ulah eleh sumpah teh. Ulah eleh sumpah teh. Sadajan ketua NU ngalarang berjenggot, ngalarang make gamis. Emang aing nurut ka nyana, leuwih nurutan ka Kangjeng ja aing mah. Beres geus sakitu dah. Atuh jangan ngarusak budaya. Lah, teu budaya. Aing mah pejabat lain. Saya enten teh aing teh deuk ka Kangjeng Nabi bae. Sebab Kangjeng Nabi resepkeun ka umatna nu make komis. Yeay, arangsan. Enggak sama datang pas gitu. Oh, jadi lamun jadi nanti itu ngaranna urusan politik. Tapi ulahan bertentangan terlalu. Akhirnya kan santri kiai membaca keterlaluan. Sampaikan ke maca khutbah ulah pakai jubah, cukup pakai batik baik. Kita kan ngarusak tatang. Baheula wali-wali Allah nitah, guru-guru orang nitah, orang-orang Arab lain, tetapi orang cinta Arab. Kan Kangjeng Nabi nitah cintailah Arab, wa ana minal Arab. Ye, mantap kula mah barang ka Mekah teh asal nu geulis ieu resep. Tolol jawabana. Kapancing nyana. Ajar heueuh bae urang mah kos kitu geuning. Aduh, ya Allah. Nah iya, raddahu awalan ila alamil jabarut, ditendenan batu tauhid, dititipkeun ku Gusti Allah min nuriyati zalikal alam pakaian eta alam titip wa albasa dipakekeun pakaian kiswah. Nah, tidinya diturunkeun ke alam malakut, di alam jabarut ke alam malakut. Alam malaikat. Urang teh pernah cicing di ditu. Di alam malakut. Jadi orang teu aneh lamun urang bisa nyaba ka ditu Kangjeng Nabi teh disabakeun ka lemburna. Masyaallah. Dimi'rajkeun Kangjeng Nabi ka lemburna. Muhammad cek Gusti Allah, jung nyaba atuh ka lembur maneh. Baheula teh maneh di ditu, di alam malakut. Mangga. Sareng gitu kan. Berangkat ka ditu. Bisa jaba deh di dieu. Kapagi kok Kangjeng Nabi. Marhaban bi akhi shalih. Cek Kangjeng Nabi sakapanggi deui jeung Kangjeng Nabi Ibrahim. Abah, di dieu Abah. Kapanggi deui jeung Kangjeng Nabi ada. Oh, ieu Abah abdi. Masyaallah. Mana emak? Jore ada orang mun isrokos gitunya. Ada tah mun diketos boleh. Abah geus kebal di dieu. Ai emak mana emak? Menyek urang dongeng Mi'raj kos kitu.
Nabi Musa, Kanjeng Nabi Harun, Kanjeng Nabi Yunus kaparangi emang pernah cicing bidari itu. Nu mantep kapanggila ku Kanjeng Nabi seorang hamba ieu salah satu nak lain hiji saha Wes Kurni. Wes Kurni teh keur ayun-ayunan di handapeun aras. Ditanya ku Kanjeng Nabi, "Man huwa ya Jibril?" "Huwa min ummatik." Hamba Allah ti umat anjeun. "Man huwa?" "Waisal Qarani." Masya Allah. Keur naon cek Kanjeng Nabi? Istirahat. Wes Kurni istirahat ayun-ayunan di handapeun aras. Ya Allah. Ari kipu doli istirahat di Citra. Istirahat. Aja Nabi berojak di ditu. Ya Allah, Habib berojak di ditu. Pendi ngagepegan. Gusti Allah. Nah, lemang lembur urang turun di alam malakut. Wari wa kadza ila alamil mulki. Alam mulki, alam mulki wal malam mulki mul alam urang. Alam mulki malakut, alam mulki alam dunia. Kuat di alam lahut, ke alam jabarut, ke alam malakut, alam mulki, ieu kuari alam mulki. Jadi alam saalamna aya pakaian-pakaianana. Aya pakaian-pakaianana saalam, alam lahut pakaian itu, alam jabarut pakaian alam jabarut, alam malakut pakaian alam mulki kuari pakaianana unsur. Da ieu pakhalaqalahu kiswah. Ku Allah didamel pakaian. Naon ieu pakaianana kiswatan unsuriyah. Unsurna unsur ard tanah, unsur ma'u cai, unsur hawa hawa, unsur itu unsur nar disebut anasirul arba'ah. Urang teh terbuat tina anasirul arba'ah. Urang butuh tanah, urang butuh cai, urang butuh hawa, urang butuh seuneu sebab urang tercipta tina anasirul arba'ah. Kunaon make pakaian eta? Ih li alayah tariqu bihi alamul mulki. Yakni hadzal jasadal kasif. Lamun urang teu di pakaian eta kabeuleuh. Sebab alam itu mah alam cahaya. Jadi urang teh supaya diredam ditendenan pakaian kumana ku anasir. Sementak lamun urang masih kene peduli tentang anasir, atuh urang teh moal bisa nyaba ka alam itu. Kudu dicoplokeun heula anasir. Dicoplokeun heula anasir. Urang teh ulah butuh kana taneuh, ulah butuh kana cai, ulah butuh kana seuneu, ulah butuh kana hawa. Urang teh geus ditapaan diriabohan ku urang teh. Berarti urang nyoplokkeun ieu, atuh urang balik deui bisa urang ngibra ka alam asli. Balik deui ka ditu. Ku ari mah urang datang kikian bae, "Da ka mana si Haji Bani?" "Hayang ka alam itu," cenah. "Hayang hiber," cenah hayang itu. Heh. Cak incuna teh abah gila sekarang. Di pagahan ku ahli thariqah anu geus mencapai kana hakikat supaya urang bisa nyaba ka alam malakut. Urang kudu riyadhah, kudu mujahadah. Sok gerak make cara-cara tertentu. Beratan ka mana heula awak urang teh pengurusan antara ruh urang jeung kana jasad. Kebutuhan anak maka jaranglah jelema nu diangkat jadi wali lantaran urang terlalu menganggap bahwa benda-benda ieu teh mulia. Selama urang menganggap bahwa benda ieu mulia, urang teh moal bisa nyaba ka alam arwah. Moal bisa nyaba ka alam malakut. Sebab aya hiji perkara nu dianggap ku urang mulia. Urang nganggap bahwa mobil mulia, urang kahalangan ku mobil. Urang nganggap bahwa motor mulia aya hargaan. Urang teh kahalangan deuk ka alam malakut ku resepna urang ka motor. Urang teh nganggap pamajikan urang mulia. Artinya aya hargaan di hati urang, atuh urang mah bisa nyaba ka ditu. Satungtung urang menganggap mulia, menganggap berharga karena benda-benda anasirul arba'ah, baik eta mutiara dan lain-lain sebagainya, urang geuyeubeud naik ka ditu.
nyawa sia gaya bener. Nah, jadi berarti kudu kuat tuh. Maka mulailah Kuari fokus pengurusan anak tentang roh. Roh teh termasuk karena latifah. geus atuh kuari Latifah-latifahna kudu ditata, dibejaan, dibentukkeun manusia. Set latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khofi, latifatul khofa, latifatul nafas, latifatul qalb. Urus berbagai latifah-latifah teh aya nafsu. Di dia teh aya nafsul lawamah, aya nafsul mulhamah, nafsul mardiyah, nafsu dan lain-lain sebagainya. Tidak etalah pembersihan, mengabaikan karena urusan-urusan kepentingan awak, mengabaikan orang teh ini penting ruh. Mulai henteu bisa sabulan 2 bulan sagede Imam Ghazali 13 tahun kakarak ya kari barang geus datang ke musyahadah 13 tahun eta ge ninggalkeun lembur heula. Titus Iran berangkat ke Baghdad, berangkat ke Suriah, di Suriah ke Palestina, terus berangkat ke Mekah, balik deui ka Aqsa 13 tahun kakarak balik deui ka Tus. Imam Syafi'i segede Imam Syafi'i nu talar Quran di umur 12 tahun 4 tahun segede Imam Syafi'i. Syekh Abdul Qadir Jailani 3 tahun kakarak. Urang kakarak ilallah aja yang jadi wali bae. Bae teu pugu juntrungna urang mah. Wih, pohara jasa. Boh haju bae nyeun udang-udang nu boneng. Teu pugu ulah-ulah teu pugu. Ya Allah, ya Rabb. Tuh, emang kanyawan ieu ku aya itu semua. Nah, iyalah penjelasan dari seorang kutubul aulia. Maka seluruh thariqah deuk nu mana bae sarua hayang menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Payusama bi tibaril kiswah wallahu